Mentang ya, mentang. Ah, urang duit urang Duit layangan ge urang. euweuh. Layangan. Layangan teh boga. Euweuh layangan Untung hiji. kan layangan. Euweuh layangan teu boga. Bari tuh ka minta duit lah tuh ka Umi gope. Ah, euweuh carekan ning. Itu mana minta duit ka Umi? Urang carekan. Ka mana itu? Urang gitu. Urang euweuh duit tuh urang ge puguh. Nyalo atuh nyalo lah, nyalo. Aya musuhna aya kieu. Di mana nyalo? Itu layangan tuh. Ah, geus roek itu mah. Aya di ditu tuh, budak itu aya. Banyak itu nya, budak itu nya. Arek ka ditu. Lalak mah. Mewek mah kan ki budak mami itu mah. Budak lembur, budak komplek. Ajaran we atuh mah eta mah. Coba itu ya. Buru yuk, ah. Urang ka itu. Ya. Oh, kumaha teh mentang teh? Aduh, yang mentang. Boga duit teu? Euweuh euy, urang mah duit. Minta tuh ka Umi. Oh, bener tuh. Euweuh tuh. Oh. Waduh, main nama waduh. Suputkeun maneh tah. Suputkeun maneh mah nya. Atuh maneh balik heula we tuh minta ka Umi. Ah, capek ah. Bener, balik heula. Minta ka Umi. Sok dibere duit wae lain ku Umi. Engko atuh lah. Maneh ge sok dibere lain. Eh, urang mah jarang nyaho meureun. Ah, Para menit. Ah, balik lu balik. Mana eueuh kantongan tuh? Mana eueuhan tuh? Aduh, disumputkeun eta. Di jero celana. Yang mentang apa itu kumaha nya ieu nya? Jadina ye kumaha mentang teh? Teuing dah. Nyalo, nyalo, aik nyalo. Ayo. Hah? Ayo wae. Aik nyalo. Nyalona di mana? Heeh. Di mana? Coba iki kedeung neangan heula nu pegat. Heuh dah. Mun cenah nu pegat tuh. Mumpung nu nyalo cia. Heuh, urang neangan. Heuh, Neangan opatan layangan we. neangan. Yuk, urang adukeun. Ya. Ya. Tah ka kebon. Tuh layangan itu ih. Eta layangan pegat, eta Pegat pegat. pegat we buru ih. Ya. Beunang we, beunang we, beunang we. Beunang, beunang, buru. Buru bawa, bawa. Tenang, tenang euy. Tenang euy. Ayan euy. Ya diuk tadi ya. Capek yo urang nu meunang. Aya mentang teh aya hiji. Wah, lumayan, lumayan ieu mah. Ayo dipetangkeun wae. Engke we kedeung. Iraha. Da gua bisi aya nu pegat deui. Ih, urang yang mentang Ayeuna hiji eta, jelema na opatan. Urang euy. Hiji opatan arek. Iya atuh. Iya. Arek mah hiji opatan ye. Kena daun pulus. Aduh. Tuh urang barentel nih. Kena daun pulus. Itu tinggal bareureum. Iya, aduh. Atuh gara-gara nyalo tadi. Mana atuh mana? Atuh itu. Ih, barudak itu ka dieu rek naon teh? Eh, sia. Ngaraon. Eta layangan dekeun tah. Iya, layangan nu pegat. Deung heula rek naon. Deung heula maneh. Eta layangan eta layangan urang eta. Ih. Urang menang nu meunang. Atuh aing geus beunang mah geus atuh eta menang li. Kan makan urang kumaha. Waduh entu. Waduh lo maneh mah. Deungeun teh layangan tah. Kedeung atuh. Naon maksudna ieu? Naon maksudna nyokot? Aya mah kieu cadu mah. Aduh naon? Ada layangan. Lamun ngadu neangan deui we ka itu meuli-meuli ieu kan. Maneh nyala. Woi, woi. Eh, naon ieu, naon ieu? Hah? Eta barudak urang kunaon eta? Ieu bukan layangan urang. Hah? Anehnya. Geus pegat ieu, geus pegat. Layangan, layangan pegat ah. Modal di sana teh malak-malak we. Modal atuh. Woi. Geus pegat mah geus atuh. Rupa-rupa wae nya. Aduh, kumaha ya mentang layangan teh menang keneh wae. Nah, atuh kumaha da urang geus pegat kieu sendal. Mana sih make ribut dia? Mana ah gagah banget teh budak komplek. Ribut. Kieu mun ceurik kumaha? Atuh eta pan layanganna eta enak mah kumaha carana layangan teh beunang deui. Kumaha da urang ge lieur. Ulah ribut kos pieu atuh ngerakeun. Ngerakeun wae aduh. Kumaha tuh sendal urang pegat kieu. Carikan Umi ya. Aduh. Jadi mana carikan Umi eta? Wah, geudeung lah nyangan ieu. Nah. Oke, itu dia. Geus ayeuna nyalo deui atuh Oh, nyalo deui atuh dah. Tangkeun we atuh itu deh beunangkeun deui dah. Ulah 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 ke ribut deui. Ributkeun deui we deh, bar-bareungeun Ulah deh. ribut deui. Ngerakeun ah. Ngerakeun nyawa teh maneh teh. Itu mah udah komplek mah lebar duit teh kunaon kudu nyalo atuh ih. Tanya semua teh mana keur bokeh teh. Kan mainnya bapakna pan tukang-tukang es cendol kabeh meureunnan. Ngerakeun tinggal es cendol bongara mah. Sok lieur. Sok banyol semua. Sok banyol. Kumaha sih? Nyaho dia yeuh dah. Ini nyaho dia yeuh dah. Eta bapak urang ngeceh lah, urang bapak urang mah pernah naon atuh urang mah bapak urang pegawai kantoran, cuma sekedar pegawai kantoran gaji. Atuh ari mana tuh dek ibu ngaran urang nya. Aduh. Mana mah. Geus aya lah urang nyaho dia. Nyaho dia yeuh dah. Baudakna ke di luhur tah. Ke malentang ya? Lagi pegat paling lagi. Lagi pegat tah itu yang lagi kan. Urang ieu. Cokot teh ya. Heeh. Ge ge bisa marentang ieu. Heuh, teu bisa mentang ieu ke mun main ka deung ada teh langsung soekeun we layangan teh. Teuing. Main mah mentangna teu bisa ieu. Heeh, geus. Main lagi pegat. Terus, teruskeun, terus. Ada eh. Mana masing YouTube eh. Kade sih mau makan. Teu bisa. Oh, kan mau makan. Woi, eta, eta. Atuh cokot teh. Ini ngait. Oh. Eh. Woi. Woi, bola, bola. Eh, eta mah makan. Mamakan. Aing mana eta mah mamakan. Mamakan. Eta mah makan nih. Aing lah. Eta manehna mamakan. Eta mah makan. Teu bisa. Geus beunang ieu, aduh. Beunang aduh ieu. Mamakan. Kurang cekan cekan. Eta tendang sia. Bae tendang. Babe tendang wae sia. Aing geus boro deh boro. Babe tendang anjing. Balikeun ga balikeun, balikeun geura layanganna. Eta beunang kurang urang capek-capek. Eta beunang kurang. Ayo capek capek. Balik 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 balik. Capek-capek eta urang meunang. Maneh mah disoekeun wae atuh aing balik lah. Bebeja ka Umi aing. Ayo bejakeun jom. Umi layangan aing disoekeun. Umi. Ayo balik pulang balik balik. Bejakeun ka Umi aing. Jong.